Lah, deh. Hirup ku kieu-kieu teuing. Masalah silih ganti datang. Pokona mah pararusing jararengkel, tai ucing mararengkel. Kitu tah lamun pake pantun mah. Ai sia kunaon Sakmad? Ngacaprak sorangan bae. Teu lah. Kepo sia. Curita atuh. Pan kieu ge aing pernah jadi kalkulator sia mah. Kalkulator, kalkulator. Motivator saritem. Heuh eta. Geus geura cerita. Sugan aing bisa mere papatah ka sia. Pusing tem lah. Gawe loba teuing masalah. Haju bawaanna hulap begawe ge. Mad. Pan ayeuna mah hese nyiar gawe. Aya-aya masalah sepele mah atuh hadapi we. Terus seminimal mungkin ku urang eta hindari masalah teh supaya urang manjang gawena. Seminimal mungkin item. Oh eta.